Sampurasun, wargi Sunda Sadayana, ayeuna abdi sareng Prof. Moriyama di Jepang. Iya, Prof. Moriyama bade nyampaikan pesan ka urang sadayana. Mangga, Prof. Sampurasun. Ya kanggo wargi-wargi di Tatar Sunda, mugi-mugi teu hilap saha anjeun upami bahasa leungit. Identitas Sunda ya leungit sanes. Mugi-mugi bahasa Sunda kaanggo. Ieu mah aset budaya. Jadi ulah isinya Prof. Isi. Nah, ulah leungit. Di upamina abdi di Jepang, budaya Jepang juga kedah dipertahankan. Sampai da budaya naon bae. Daya nu rendah, daya nu tinggi. Luhur. Thank you.